hanya dengan Rp15.000 per bulan, Anda telah turut berpartisipasi dalam menyebarkan dakwah bersama Tarbiyah Sunnah. Barakallahu fikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Wa ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Para wargi kaum dangu radio Tarbiyah Sunnah Bandung di Manawi Ayana, kitu deui kaum dangu radio anu sanes, pamirsa TV Persada TV atau napi TV anu sanes, oge para netizen ngalangkungan akun media sosial Manawi di Manawi Ayana. Alhamdulillah orang tepang deui dina acara Minggu Nyunda ya, bahas kitab Riyadhus Shalihin ngeunaan masalah akhlak. Urang tos dugi kana bab al-iqtisad fil ibadah, basajan dina ibadah. Ayeuna urang bari ngabahas hiji hadis anu katampi ti Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, ya Nabi alaihi salatu wassalam natalakeun halakal mutanatti'un, qalaha thalathan, rawahu Muslim. Sar Nabi alaihi salatu wassalam cilaka al mutanatti'un. Nabi SAW mengucapkan kalimat itu 3 kali. Halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un. Hadisnya diriwayatkan ku Imam Muslim dina kitab Sahih Muslim, hadisnya nomor 267 kalawan sanad anu sahih. Naon hartosna mutanatti'un? Sur Imam An-Nawawi rahimahullah, al-mutanatti'un hartosna al-muta'ammiqun al-mutasyaddiduna fi ghairi mawdi'it tasydid. Hartosna al-mutanatti'un teh kaleulewihi abeng beratan diri dina perkara-perkara anu teu pantes ngabeng beratan diri dina hal eta. Kalebet dina hal ibadah, ya dina hal naon wae nu namina kaleulewihi mah awon. Dina perkara dunia oge perkara akhirat, dina perkara urusan dunia oge dina perkara agama. Ya awon, coba umpamana olahraga teh saya sehat, tapi kaleulewihi boh waktuna boh kadarna capek teuing, akhirna nimbulkeun masalahna mungkin tiasa naonnya bahasa Sundana cedera. Tiasa cedera nate mangrupi mungkin aya ototna anu mungkin soek, urat sarafna anu pegat, atanapi keseleo. Naon keseleo teh bahasa Sundana dipalitek, dijalike, atanapi mungkin wae cedera-cedera anu sanesna.
lamun kaleulewihi kitu deui barang tuang raos sae matak sehat tapi upami kaleulewihi matak madarat anu kedahna sakali tuang sapiring atau maksimal 2 piring heug saboboko. Sadayana anu kaleulewihi sanaos sae hukum asalna tapi lamun kaleulewihi eta awon. Ngabeung beuratan diri. Akibatna upami kaleulewihi dina barang tuang jadi gemrot. Akhirna kadar kolesterol, kadar gula dina getih urang, kadar asam urat, tensi nararaek. Ieu hartosna aya karuksakan dina organ tubuh. Aya katir normalan, maka awon akibatna. Ieu dina urusan dunya. Kalabat dina urusan agama ngalaksanakeun agama kaleulewihi. Maksud kaleulewihi teh ngalangkungan kadar takaran anu dicontohkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka eta kaleulewihi ngabeung beuratan sanaos hukum asal ibadahna disyariatkeun. Sapertos tahajud disyariatkeun tapi sawewengi tahajud duikeun ka teu kulem. Kaleulewihi dilarang ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sapertos saum sunnat unggal dinten teu aya istirahatna saum teras kaleulewihi. Kitu deui umpama maca Al-Qur'an sadinten dugikeun ka tamat 10 juz. Unggal dinten kitu 3 dinten hafal tamat Al-Qur'an. Eta kaleulewihi. Sabab naon? Sabab kewajiban orang sanes mengukur maca Al-Qur'an. Orang oge wajib berinteraksi. Na tangga dina hartosna konteks anu sae. Ngalakukeun aksi sosial, gaul, dakwah, milari ilmu, nyebarkeun ilmu sareng sadayana. Maka ngamalkeun ibadah anu hukum asal ibadah eta disyariatkeun ulah kaleulewihi. Naon hartosna kaleulewihi, naon hartosna binasa, halakal mutanatti'un. Halaka bahasa urangna binasa. Al-halak diddul baqa. Al-halak teh hartosna lawan tina al-baqa. Al-baqa teh langgeng. Lawan tina langgeng binasa. Hartosna binasa yakni annahum talafu wa khasiru. Hartosna binasa teh eta jalmi bakal talafu. Talafu teh ngalaman karugian. Ibarat dagang. Sanes untung tapi buntung. Hayang untung ageng malah bangkrut. Rugi. Modalna oge kacandak. Seep sareng modal-modalna. Akhirna rugi. Al-mutanatti'un maksudna humul mutasyaddidun fi umurihimud diniyah wa dunyawiyah. Hartosna al-mutanatti'un al-mutasyaddidun. Ngabeung beuratan diri dina perkara-perkara agama atanapi perkara-perkara dunia. Makana Nabi SAW ngadawuh la tusyaddidu fayushaddidillahu lakum. Fayushaddidillahu alaikum. Ulah tasyaddud anjeun. Ulah keras teuing dina ngalaksanakeun agama. Ulah kaleulewihi, ulah ngabeung beuratan diri. Maka engke akibatna Allah bakal ngabeung beuratan ka anjeun. Contoh dina Al-Qur'an jalmi anu kaleulewihi dina ngamalkeun agama seueur. Salah sawis contohna kisah Bani Israel anu salah sawios di antawis Bani Israel aya nu mayahan.
maehan hiji jalmi. Akhirna patuduh-tuduh. Teka uninga saha anu maehanana teh. Saha pelakuna. Patuduh-tuduh teras ikhtilaf dugikeun ka ampir-ampir timbul pacogregan di antawis araranjeuna. Akhirna maranehanana datang ka Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam. Sebab Musa nabi. Mungkin terang perkara gaib ngalangkungan wahyu ti Allah azza wa jalla. Akhirna lungsur parentah ti Allah ngalangkungan Nabiullah Musa, innallaha ya'murukum an tadbahu baqarah. Sesuna Allah miwarang araranjeun marentahkeun araranjeun supaya araranjeun mencit sapi. Mencit sapi we. Engke carana naon hubunganana mencit sapi sareng milari jalmi anu maehan. Engke sapalih bagian dagingna teu disebut bagianana. Naha pingpingna, naha buntutna, naha kadutna teu disebutkeun. Ditenggelekeun we engke kana kuburan jalmi anu dipaehan. Engke jalmina bakal kaluar teras nyarios nyebutkeun jalmi anu maehanana. Ieu keajaiban, mohon keajaiban. Ieu lebet akal, teu lebet akal. Tapi ieu kajantenan zaman baheula. Tapi jalmi Bani Israel harita ngabeungbeuratan diri. Nalika dipiwarang mencit sapi atattakhiduna huzwa anjeun rek ngaheureyan ieu teh ka urang. Piraku nanya saha nu maehan ieu jalmi piwarang mencit sapi. Tapi akhirna mah nya lamun maranehanana istislam percaya we ka Nabi Musa harita alaihi salatu wassalam. Teras mencit sapi nu mana we. Maka urusanna simpel, urusanna gampang, urusanna sederhana. Tapi marana teh ngariweuh diri akhirna naros. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Cing ngadoa ka Allah supaya Allah ngajelaskeun ka urang ka abdi sadayana sapi nu kumaha. Tos dituduhkeun aya warnana nu kumaha. Tos dituduhkeun teras ari karakter sifat sapina nu kumaha terus ngabeungbeuratan. Akhirna naon? Akhirna kriteria sapina langkung abot, langkung spesifik, langkung susah. Hampir-hampir teu dilaksanakeun. Ieu namina tasyaddud. Ngabeungbeuratan diri kaleuwih. Ieu salah sawias contoh. Kitu deui dina masalah ibadah. Bahwa ibadahna disyariatkeun salat. Salat sunat dari salat fardu mah teu tiasa ditambah. Teu tiasa dikurang, teu tiasa ditawar-tawar. Anu tiasa ditambah bade seueur bade sakedik mah salat sunat. Kitu deui saum. Allah Azza wa Jalla masihan dispensasi atanapi karinganan dina masalah saum umpamana jalmi anu nuju teu damang dipasihan dispensasi supados henteu saum dina sasi Ramadan supados pulih heula mangga tuang mangga leueut sebab bisi bahaya bisi langkung parna engke teu damang tiasa ngalantarankeun maut atau minimalna susah damangna langkung parah panyawat maka dipasihan dispensasi karinganan ulah saum tapi eta jalmi maksa-maksakeun diri kusabab
ngalaksanakeun agama padahal agama pasian karinganan. Bahkan lamun panyawatna teh dicanak saum bakal langkung parna malah tiasa ngancam nyawa, tiasa haram ngalakukeun saum Ramadan. Allah netelakeun wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Anjeun ulah ngagebruskeun diri anjeun kana kabinasaan. Lamun sor dokter bahaya ieu saum. Kang jalmi anu teu damangna siga kieu, parah engkena tiasa maot. Maka teu kenging saum. Engke digentos diqadaan dina sasi Syawal sareng saterasna sabada sehat sabada pulih. Jalmi anu maksa-maksakeun dirina ngalakukeun saum dina sasi Ramadan padahal manehanana nuju teu damang atanapi nuju safar ku safar anu abot kenging karinganan tapi maksakeun diri dugikeun ka beungberat ngaros berat maka kalebet kana hadis ieu halakal mutanatti'un. Tah para tulabul ilm, para penuntut ilmu dina diajar ilmu teras ngajukeun patarosan ka ustadna sering kaleulewihi ngabeungbeuratan ku pertanyaan-pertanyaan anu memang ngalantarankeun engke manehna lieur sorangan ngajukeun patarosan sanes kanggo mikanyaho atau nganyahokeun jawaban eta tapi mung ukur cari-cari masalah. Seueur atuh terutama kalangan filosof atanapi jalmi anu diajar filsafat ku otak ku akal ngajukeun patarosan anu aneh-aneh nu teu aya gunana. Sapertos kapungkur simkuring kantos nguping. Jalmi diskusi malah ka simkuring nyalira diajukeun patarosan ieu. Cing Allah kan maha kuasanya. Maha hebat. Allah tiasa teu nyiptakeun hiji batu nu agung kacida. Saking ageungna Allah nyalira teu mampu ngangkat eta batu. Allah tiasa teu nyiptakeun begitu. Kumaha jawabanna? Jawaban kumaha bakal salah lamun umpamana Allah dianggap teu tiasa atau berarti Allah teu berkuasa. Jadi kita tiasa nyiptakeun kitu. Lamun disebutkeun nya tiasa atuh berarti Allah lemah tuh aya batu nu tiasa kaangkat ku Allah. Jalmi naon sih kahoyongna? Cari-cari masalah. Naon gunana naros nu karar itu? Ieu tanattu' tasyaddud. Kena kana hadis halakal mutanatti'un. Binasa jalmi anu tanattu mutanatti'un kaleulewihi. Kumargi kitu nalika kapungkur para sahabat nguping boh ayat, boh hadis ngeunaan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Terutama sifat-sifat dzatiyah. Ngeunaan Allah gaduh pamenteun, gaduh wajah. Ngeunaan Allah ngagaduhan panangan disebutkan di Al-Quran yadullahi fawqa aydihim atau bal yadahu mabsutatan. Sareng saterasna atanapi Allah ngagaduhan wajah wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Abadi wajah Allah. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Segala sesuatu binasa kajabi wajah Allah. Nuduhkeun Allah gaduh wajah. Malah Allah gaduh ramu-ramu. Sakumaha dijelaskeun dina hadis inna quluba bani Adam baina usbu'ain min asabi'ir rahman.
qalbi rajulin wahid yusarrifu kaifa yasha. Saestuna sadana hate jalmi, hate Bani Adam aya di antara dua ramo di antawis ramo-ramo Allah. Sepertos hiji hate. Suur hate ibarat hiji we. Dibulak-balikeun eta hate sakohoyong Allah. Ieu tos aya di zaman baheula sabab ieu ayat ieu hadis tak teu aya hiji ge sahabat. Padahal anjeunna langkung agung minat sareng sumangetna kana ilmu. Langkung menggebu-gebu sumangetna hoyong ma'rifat, hoyong mengenal Allah. Tapi teu aya anu naros. Kumaha pamenteu Allah, kumaha panangan Allah, kumaha ramo-ramo Allah subhanahu wa ta'ala. Upami aranjeuna henteu naros berarti tur teu diterangkeun ku Nabi SAW. Berarti teu kengeng urang kaleulewihi. Jero teuing dina masalah eta dugi ka perkara-perkara anu ku syariat teu diterangkeun berarti naon nu teu diterangkeun ku syariat berarti teu penting ku urang dikanyahokeun. Teu aya patarosan. Da ayeuna mah teu aya patarosan eta. Allah lungsur setiap wengi di sepertilu akhir wengi lungsur ka langit dunia. Teu aya para sahabat kapungkur naros kumaha lungsurna. Kan Allah dina luhureun arsy berarti arsna kosong. Nah, bat seperti lu henteu seperdua, henteu di awal. Atarampi henteu ti maghrib we. Tur ayeuna seperti lu akhir malam teh diurang. Tangke seperti lu akhir malam dibatur mungkin sabaraha jam deui. Akhirna mungkin Allah lamun kitu mah teu boleh aya di langit dunia. Sabab setiap detik aya waktu seperti lu akhir malam di hiji tempat di dunia ieu. Lamun kitu mah Allah teu pernah dina luhureun arsy. Kan kitu tah otak manusia. Anu zaman baheula ieu pikiran sareng patarosan siga kitu teu pernah diajukeun ku para sahabat. Ka Nabi SAW tur teu pernah dijelaskeun. Upami teu aya penjelasan tina ayat, tina hadis, aranjeunna tawakuf dina masalah eta. Tawakuf teh nahan diri. Teu nyarios, teu ngabahas masalah eta berarti urang oge kedah tawakuf dina perkara eta. Teu kenging aya pembahasan atanapi patarosan ngeunaan masalah eta. Anu ku aranjeunna dilakukeun sami'na wa ata'na wa sadaqna wa amanna. Abdi nguping, abdi taat, abdi ngabenerkeun, abdi iman, abdi percaya. Jadi lamun ngabahas atanapi naros dina masalah eta namina kaleulewihi. Lebat kana hadis halakal mutanatti'un. Akhirna lebat kana perkara takyif. Takyif teh nerangkeun ngadeskripsikeun sifat-sifat Allah ku sifat-sifat anu tertentu boh jelas boh samar, maka eta takyif teu kenging. Aya hiji jalmi sumping ka majelis Imam Malik ngajukeun hiji patarosan, ya Imam, Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Kaifa istawa? Wahai Imam, Allah kan tegak dina luhureun arsy. Kumaha sih tegakna? Ta ieu takyif. Takyif teh hartosna penjelasan ngeunaan sifat Allah ku penjelasan tertentu. Contohna sifat Allah istiwa dina luhureun arsy. Daya penjelasan dina ayat, dina hadis cara istiwa. Sebab cara istiwana Allah benten sareng cara istiwana makhluk dina sagala rupana.
Laisa kamitslihi syai'un. Jadi teu aya anu nyarupaan Allah dina sagala rupa kalabat cara istiwana Allah. Naras masalah eta disebut takyif. Kalabat naras kumaha istiwana. Maka sor Imam Malik al istiwa'u ma'lumun. Wal kaifu majhulun. Wa amanna wal imanu bihi wajibun. Wa su'alu anhu bid'atun. Hartosna istiwa tos maklum. Istiwa itu tegak. Tapi cara tegakna Allah majhul. Majhul teh daya nu terang. Sebab laisa kamitslihi syai'un, tetiasa disepertikeun, tetiasa digambarkeun, teu aya bandinganana laisa kamitslihi syai'un. Majhul we. Misteri daya nu terang. Kalabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal imanu bihi wajib, iman yang Allah teu istiwa wajib sebab ayat Al-Qur'an eta teh. Wasu'alu anhu bid'atun, naros ngenaan kumaha istiwana Allah bid'ah. Soal Imam Malik gitu. Sebab itu takyif. Eta jalmi diusir. Keluar. Dina majlisna. Tah. Akibatna lamun orang nyarios masalah eta. Akhirnya timbul dua kemungkinan. Kemungkinan anu kahiji kumaha secara istiwana Allah. Ketiga brus karena kahiji takyif, kadua tamthil, katilu tashbih. Nyarupakan sifat Allah ku sifat kasarang sifat makhlukna. Eta kemungkinan anu kahiji. Kemungkinan anu kadua ta'til. Ta'til teh ingkar. Oh, lamun Allah istiwa dina luhureun arsy. Atuh siga makhluk meureun. Teu Allah mah teu istiwa. Istiwa di dinya ditawil. Istiwa di dinya menguasai. Istiwa di dinya teh hartosna berkuasa. Allah nanya lirah henteu? Tah, Allah nanya lirah henteu di luhureun arsy henteu istiwa. Akhirna lebat kana bab takwil ngakibatkeun ta'til. Takwil teh ngarobah makna tina istawa jadi istaula. Menguasai. Ieu ngurangan kekuasaan Allah. Sebab lamun umpamana Allah istiwa di atas di luhureun arsy dianggap berkuasa. Samemeh Allah istiwa berarti itu berkuasa tuh. Sebab Allah netelakan walladzi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam tsumma istawa 'alal arsy. Allah anu nyiptakeun langit sareng bumi. Arsna tos aya nalika langit sareng bumi diciptakeun. Allah na henteu di luhureun arsy, teu acan. Satos nyiptakeun langit sareng bumi dina genep dinten, tsumma stawa 'alal arsy. Terus Allah istiwa dina luhureun arsy. Lamun istiwa dina berkuasa berarti nuju nyiptakeun langit sareng bumi teu berkuasa dong. Untuk menguasai aras atau sahatun menguasai aras duka. Taya akibatna. Lamun kitu mah nalika nyiptakeun langit sareng bumi Allah teu istiwa dina luhureun aras berarti teu menguasai aras, bahaya tuh. Makana istaula hartosna nya qahara ba'da an lam yaqhar qablah. Makna istaula teh hartosna berkuasa saparantos samemehna mah teu berkuasa. Ngarebut kakuasaan ti batur. Eta hartosna istaula. Bahaya. Lamun samemeh Allah istiwa di atas aras, dina luhureun arsy. Tur istawa di dinya teh disebutkeun menguasai. Berarti nalika nyiptakeun langit sareng bumi teu menguasai aras atuh. Ieu bahaya. Akhirna ta'amuk dina masalah ieu jero teuing dina masalah ieu ngakibatkeun takwil terus ta'til. Engke bahayana kumaha sadar sifat Allah tiasa ditolak.
Oh lamun Allah istiwa dina luhureun aras berarti siga makhluk. Kumaha sareng Allah nguping, Allah ninggal. Innallaha sami'un basir. Innallaha kana sami'an basira. Allah sami'an basira wa ja'alnahu sami'an basira. Jalmi oge ninggal sareng nguping sami. Lamun kitu ditolak, oh Allah teu ninggal, Allah teu nguping. Sabab lamun ninggal sareng nguping sami sareng makhluk. Nah bari ditolak. Memahami Allah istiwa dina luhureun aras sami sareng memahami Allah ninggal, Allah nguping. Sami teu nguping sareng ninggalna Allah sareng nguping ninggalna makhluk benten laisa kamitslihi syai'. Ninggalna makhluk mah kieu, ngupingna makhluk kieu siga urang. Sareng binatang benten deui carana. Komo sareng Allah. Teu kenging ditaktil, oh Allah teu ninggal, Allah teu nguping, sebelum meninggal sareng nguping sami atuh sareng makhluk. Teu kenging kitu bahaya. Sami sareng aras. Allah istiwa dina luhureun. Kumaha istiwana teu sami sareng makhluk. Oh lamun kitu mah nempel di aras, saha nempel henteu bainun min khalqi. Terpisah ti makhluk. Oh lamun kitu mah aras langkung ageung. Oh saha nya henteu oge atuh. Lamun kitu menyamikan sareng makhluk atuh. Oh lamun kitu mah butuh arasnya henteu. Namun istiwana Allah dina luhureun aras difahami. Allah butuh aras berarti nyamikeun sifat Allah sareng sifat makhluk. Henteu kitu. Allah istiwa luhureun aras teu nempel tina aras teu ngabutuhkeun aras. Oge teu langkung alit ti batan aras. Lamun umpama Allah luhureun aras berarti aras langkung ageung, eta teh akal saha nu kitu patut. Orang sok calik dina jojodog, terang jojodog teu. Terang. Orang anjeuleuceun dina jojodog. Meureun duka wallahu alam jojodog teh nya tempat cingogo bari ngajedog. Orang anjeuleuceun calik na luhureun jojodog. Oh berarti jojodogna langkung ageung. Nah kitu. Gak lah ageung mana urang sareng jojodog? Ageung urang atuh. Jojodog mah alit. Jojodog mah ayeuna aya jojodog tina plastik moal sakilo-kilo acan. Urangna mah aya nu 100 kilo. 80 kilo, 70 kilo. Urang langkung ageung langkung berat. Akal sareng realita teu setiap anu ditempatan langkung ageung tibatan nu nempatan. Nah, lamun Allah aya dina luhureun aras disebut arasna langkung ageung, otak saha nu kitu patut. Lamun jalmi anjeuleuceun tegak dina luhureun barang benda nempel tur butuh benda eta. Tapi Allah mah henteu nempel teu butuh. Ghaniyun 'anil alamin. Jadi patarosan boh takyif boh takwil di zaman para sahabat teu aya. Berarti anjeunna tawakuf nahan diri dina masalah eta. Zaman kiwari mah muncul pembahasan patarosan, akhirna digebrus kana kasalahan, penyimpangan. Halakal mutanatti'un. Ya contohna kitu deui contoh anu sanes umpamana wudu kenging sakali, kenging 2 kali, kenging 3 kali. Ngawasu umpamana panangan kenging sakali, kenging 2 kali, kenging 3 kali. Sadaya dicontohkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi teu kenging langkung teu 3 kali. Jalmi hoyong langkung sampurna dar 5 kali. Dar digosokna teh umpamana dugikeun ka disabunan supaya langkung bersih. Ieu ngalangkungan kadar nu dicontohkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam dina hal wudu. Kaleuwih. Halak. Jalmi binasa.
digebrus kana kasalahan, ngarawu kusiku, maksana ngarawu kusiku teh hoyong langkung seueur kekengenana malah teu kengeng nanaon. Orang lamun ngarawu kan kunaon? Kedua dampal panangan tek gitu tah kenging sanos terbatas saayana sakapasitas dampal urang. Tapi lamun orang hoyong langkung sur tapi ngarawuna teh kusiku wah angkehanana mah kahoyong nama lamun kusiku teh bakal langkung ke seueur kekengena akhirna teh kengengna naon da sanes parantina atuh siku. Seueur jalmi anu kaleulewihi dina ngamalkeun agama ngalangkungan kadar anu dicontohkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam akhirna teu kengingna naon. Contona hadis anu kamari ku urang dibahas aya 3 sahabat naros tata cara ibadah Nabi sallallahu alaihi wasallam dianggap gampang cara ibadah Nabi orang teh asa langkung ti kitu. Nabi mah wengi kulem teras seperti lu akhir wengi salat tahajud. Abdi mah bari tahajud sawengi. Tahajud nama disyariatkan. Ngan kadarna ngalangkungan dicontohkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah. Kadua saum Nabi mah kadang saum sunat kadang teu abdi mah bari saum unggal dinten. Salah. Katilu wa kana fi mihnati ahli Nabi sallallahu alaihi wasallam sok ngabantos ka istrina. Sok nambal acuk anu soek. Teras nyambung tali sendal anu pegat sareng satrasna. Abdi mah moal nikah, moal gaduh istri, moal gaduh budak riweuh. Bade fokus ibadah. Niatna sae ngalaksanakeun amalan nu disyariatkeun tapi kadarna ngalangkungan nu dicontohkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam salah teu diaku umat ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Lain umat kami nu kitu mah. Bayangkeun cacak ngalaksanakeun amalan nu dicontohkeun ku Nabi sapertos tahajud sareng saum sunat tapi kadarna ngalangkungan nu dicontohkeun ku Nabi dianggap salah. Komo lamun ngalakukeun ibadah nu teu dicontohkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalawan niat taqarrub ibadah ka Allah salah. Halakal mutanatti'un. Binasa jalmi-jalmi anu tanatu teh tasyaddud kaleulewihi ngabeng beratan diri. Tadu masar kana hal eta teu kenging urang kaleulewihi dina ibadah dina ngalaksanakeun agama. Maksad kaleulewihi teh nyaeta ngalangkungan kadar ibadah nu dicontohkeun ku Nabi sanaos jenis ibadah nu dicontohkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Turtina hadis ieu ngandung dalil yen ngalakukeun ibadah naon wae kalawan niat anu sae tapi jenis ibadah eta teu dicontohkeun ku Nabi langkung terlarang. Tahajud we dilarang lamun kaleulewihi, saum sunat we dilarang lamun kaleulewihi. Komo ibadah nu teu disyariatkeun dar diaya-ayakeun kalawan niat taqarrub nyakatkeun diri ibadah ka Allah niatna sae cara nasalah. Al-ghayatu la tubarrirul wasilah. Tujuan tengah halalkan segala cara. Tujuan sae cara nasae. Tujuan ibadah cara na kadang dicontohkan ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya konsekuensi tina kalimat dua kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hartosna mungka abdi mungka Allah abdi ibadah sareng mung nyontok ka Nabi dina ngalaksanakeun ibadah. Asyhadu an la ilaha illallah tauhid. Mung ibadah ka Allah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hartosna mung nuturkeun ku cara-cara Rasul sallallahu alaihi wasallam ibadah abdi ibadah ka Allah. Teu tiasa ngarang-ngarang nyalira. Sabab syahadat sanes la ilaha illallah hungkul.
Ibadah kalau kumaha ibadah teh cara bebas kumaha urang teu tiasa aya wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cara ibadahna kedah nyontok karena contoh nu dilakukan ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Upami teu nyontok man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Sing saha mi anu ngamalkeun hiji amalan teu aya contoh nanti kami teh urusan nanti kami teh parentah nanti kami ditolak. Sahebat kumaha wae eta ibadah teh. Taya hadis nu ku urang dibahasna dinten ieu cekap sakitu anu kapihatur samemeh urang nema kana tanya jawab urang dangukeun heula jeda anu saparantos ieu wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah hatur nuhun ka pangarsa Ustaz nutos medar ngeunaan ulah kaleuwih dina ibadah. Mangga para wargi upami aya patarosan mangga ka nomor 022 868 237 atanapi WA ka 08 hiji 227 hiji 4 7 genep mangga diantos. Ustaz aya ieu nya Ustaz aya naon namina? Oh telepon geuning mangga telepon heula we tos lebat. Di saha di mana? Mangga tos lebar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di saha di mana, Pak? Dari Pak Solihin Cimahi. Pak Solihin. Barakallahu fikum. Wa fika barakallah. Damang Pak Ustaz. Alhamdulillah, salam sulna Pak Solihin. Ya, alhamdulillah baik. Begini Pak Ustadz mau menanyakan Sunda ya Pak Solihin. Sundanya Pak. Takut salah ya Pak Ustadz ya. Sok atuh mangga. Belum bisa Pak Ustadz. Mangga saya sok ke bahasa Indonesia oke. Masalah hutang ya Pak Ustadz. Kan ada beberapa hadis tentang hutang, membayar hutang. Di antaranya semua dosa orang yang mati syahid akan diampuni kecuali hutang. Hadis riwayat Muslim. Kemudian ada hadis yang lain bahwa orang yang berhutang dibayar dengan pahala di akhirat. Seperti itu kira-kira. Nah, bagaimana caranya untuk memahami hadis dua ini? Jadi seolah-olah berbeda gitu. Iya. Ya, bisa dipahami Ustaz? Iya. Ya. Biasa tuh. Terima kasih Pak Ustaz. Jazakallahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wa jazakallahu khairan wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Pak Solihin di Cimahi. Barakallahu fik Pak Solihin. Aya dua keterangan seolah-olah dua keterangan ieu teh patojaiyah. Kontradiktif. Patukang tonggong. Bertolak belakang. Hiji netelakeun yen sadayana dosa jalmi anu mati syahid dihapunten kajabi hutang. Teras nu kadua yen jalmi nu ngagaduhan hutang engke bakal dietang di akhirat dibayar ku pahala. Nah dua keterangan ieu teh bertolak belakang teu atuh. Di mana bertolak belakangna? Dumasar kana hal eta maka dua keterangan ieu tiasa didudukkan, dicalikan gitu, didudukkan dina secara proporsional. Jalmi anu ngagaduhan hutang teras ieu jalmi tiasa mayar tapi teu sempet kabujeng maut. Maka tetap bakal dihisab di akhirat nanti. Tapi di akhirat mah teu tiasa dibayar ku artos deui. Atanapi ku barang, atanapi ku tuangan tergantung hutangna hutang naon.
Sebab aya hutang barang, aya hutang tuangan, aya hutang artos, aya ge hutang padamelan. Umpamana aya padamelan nyeun kan dibayar ti payun da periogi ayeuna dibayar ti payun. Enjing ngawitan digarap. Aipek teh enjingna brek teh teu damang. Duikeun ka maotna. Eta hutangna hutang artos, hutang padamelan. Engke di akhirat bakal dietang. Diperhitungkan. Dibayarna ku naon? Sanes ku padamelan, sanes ku artos, diwikeun daya artos, daya tuangan. Di ditu mah daya barang, daya padamelan. Dibayarna ku pahala. Sareng ku dosa. Lamun pahalana aya dibayar pahala. Pahala teu aya dosa jalmi anu masihan hutangna dicanak ditemleuhkeun ka jalmi anu ngagaduhan hutang. Kitu. Tah ayeuna kumaha jalmi anu maot syahid? Nu maot syahid ya kitu. Gaduh hutang engke diperhitungkeun. Sapalih pahala nu maot syahid engke bakal di-offer. Bakal dialihkeun. Kajalmi anu masihan hutang, kajalmi anu maot syahid ya. Samemeh kitu maka jalmi anu maot syahid tiasa ka surga. Masar kana hal eta dua keterangan tadi henteu bertolak belakang. Wallahu a'lam. Mangga Didang. Alhamdulillah hatur nuhun Ustaz kana walarana aya WA Ustaz. Orang oskeun helanya WA-na. Assalamualaikum sareng Hamdani ti Sukajadi. Mugi Allah Ta'ala masihan rahmat kang Imam Nawawi. Mugi Allah Ta'ala masihan rahmat tur ngajagi Ustaz Abu Haidar tim YTS sareng umat muslim sadayana. Ustaz izin tumaros nyungkeun pencerahanana. Dalil perkawis doa kanggo jalmi nu tos wafat, jalmi-jalmi soleh. Dikaitkeun sareng hadis jika seorang wafat seluruh amalannya terputus kecuali 3 sedekah jariyah, ilmu yang bermanfaat, anak atau anak anu soleh yang mendoakan orang tuanya. Barakallahu fiik Ustaz. Jazakallahu khair. Wa fika barakallah. Karunya nu nelponnya orang Tunda heula. Mangga telepon. Masuk atuh telepon tas lebat. Tas lebat di di mana? Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di mana? Sarang Kang Mulut di Bogor. Saha? Kang Mulut di Bogor. Oh, Kang Mulut. Mangga Di Bogor. Harus dia Ustaz bagian event orang gini ngayaan kok biasa huruf kita masjid. Nah di antawi alasan teh anjeunna teh gaduh karisawan hati terkait sedikitna umur anu dipilih ka anjeunna teh umur kan sakedih cenah sakin hatarosan jaga dia muslimah sasabara urang jamu diajak ka masjid ari kitu mah tos diajak bade angkat mangga bade henteu mangga tapi urang kan tos bebas kewajiban ke urang teh kita nomor haji dan tentang karisauan seperti itu nah jasa dibenarkan secara syar'i gitu. Belajar anu kadua Ustaz, kami sering nganggo jasa transfer uang gitu nya. Nah, jasa transfer uang teh kan per transaksi teh adminna teh upamina 10.000. Terkadang abdi teh bisa gaduh satu kebagian anu kudu ditransfer saat eta. Saja ngabe telepon pasti pemilik jasa pengirim uang teh nyumpun ditransfer lah sejuk uang sekian bisa. Tapi nembe dibayar teh enjingna ka abdi teh ka anjeunna teh. Kami misalkan 1 juta adina 10.000 jadi 1 juta 10.000. Bade dibayar enjing bade pake tetap sakitu bayar teh bayar adminna itu. Nah eta teh kalau berterima itu Ustaz. Hatur nuhun jazakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Mulud. Sampai ka Kang Mulud orang ka patarosan tadi teh nya. Disukajadi sa Hamdani. Sanes Nawawi asa nguping-nguping Nawawi. Iya mah Nawawi mah iya masihan rahmat Kang. Oh, ngadoakeun Imam Nawawi. Rahimahullahu ta'ala. Ya, Nawawi Hamdani di Sukajadi barakallahu fik. Ayat Al-Qur'an oge hadis ngajelaskeun disyariatkeun urang ngadoakeun jalmi anu tos maot. Ayat
walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Surah Al-Hasyr. Jalmi-jalmi anu sumping sabada generasi sahabat. Nyata generasi tabiin. Aranjeuna ngadoa ya Allah hapunten dosa-dosa abdi sadaya sareng dosa-dosa jalmi-jalmi anu tos langkung ti payun tibatan abdi. Tos maraot. Ya nuduhkeun disyariatkeun ngadoakeun jalmi nu tos maot. Kitu deui dina salat janazah. Tos maot eta didoakeun ku jalmi anu masih hirup dina salat. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Sarasa teh jalmi teh terkenal teh aya hubungan keluarga. Seringkali orang terkenal sahanamina. Jalmi nu maot nu disolatkeun ieu teh. Nabi SAW sok ngadoakeun orang tara anu tos maraot atos. Nabi hiji waktu sumping ka pekuburan Baqi. Anjeuna teras ngadoakan Allahumma ighfir li ahlil Baqi Gharqad. Ya Allah hapunten dosa-dosa penghuni kubur Baqi Gharqad. Syaur para ulama di antaranya Syekh Al-Utsaimin rahimahullah, ya berlaku dugikan ka dinten kiamat saha we jalmi anu dikuburkeun di Baqi kenging doa ti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perantara Nabi sareng jalmi anu dikuburkeun di sana di dinya teu aya hubungan kakerabatan. Jadi seueur bu ayat bu hadis. Ngadoakeun jalmi nu tos maut. Nah bertolak belakang sareng hadis idza mata ibnu Adam yang qata amaluhu illa min thalathin. Lamun hiji anak Adam maut putus sadayana amalna kajabi 3. Sedekah jariyah, ilmu nu manfaat sareng anak anu soleh. Bertolak belakang tuh dua hadis ya henteu tuh. Itu sahih ya sahih. Itu wahyu ya wahyu. Di mana bertolak belakang? Anu hiji mah ngajelaskeun pahala. Pahala jalmi nu tos maut putus. Maka yang pahala dikajabi pahala ti 3. Sedekah jariyah, ilmu manfaat sareng anak soleh. Anu itu mah doa, benten doa. Umpamana kieu, orang ngadoakeun batur ya Allah, hapunten dosa sobat abdi itu. Doa orang dikabul, dosa jalmi eta dihapunten. Sanes teu beramal nanaon. Tajalmi eta teu kenging pahala tina doa urang. Urang sanes ngirim pahala ka eta jalmi. Tapi aya naon? Tapi eta jalmi kena ku akibat tina doa urang. Eta jalmi kenging ampunan. Sanes kenging pahala. Jadi hakna dibentenkeun antawis efek tina doa sareng pahala. Jadi lamun jalmi anu tos maot di alam kubur ku urang didoakeun ampunan, doana urang dikabul, kenging ampunan. Kenging pahala teh eta jalmi nya henteu. Sabab tos teu beramal. Tapi kenging ampunan tina doa urang. Urang nama kenging pahala, kenging ampunan. Eta jalmi kenging ampunan efek tina doa orang tapi teu kenging pahala tina doa orang. Jadi nalika orang ngadoakeun sanes transfer pahala, sanes ngirim pahala tapi ngadoakeun kenging ampunan, kenging rahmat, kenging nikmat kubur, salamet tina fitnah kubur, salamet tina azab kubur. Eta doa orang tur kena sabab doa orang dikabul. Sanes kenging pahala. Jadi anu hiji nyarioskeun pahala, ngocorna pahala ka alam kubur mengukur ti 3 perkara. Anu hiji ngajelaskeun doa. 2 hal nu benten. Boh kanu maut, boh kanu hirup sami urang ngadoakeun batur. Batur teu kenging pahala tina doa urang, tapi kena ku doa urang. Kitu tanya janten
jelas teu bertolak belakang. Eta patarosan Kang Hamdani tadi. Ayeuna patarosan Kang Mulud aya 2. Anu kahiji kawajiban ngajak ka masjid. Ieu kena ku kaumuman tawasobil haqq, tawasobis sabar, atanapi amar ma'ruf nahi mungkar. Perkara anu ma'ruf sabaras ibadah salat. Eta tos kacumponan ku azan, dikumanangkeun azan. Teu sadaya jalmi kadah ngajak salat ka batur ku cara nu disyariatkeun ku azan. Setiap jalmi azan. Mana nu langkung utama? Aya salat. Kitu atanapi azan. Azan ngajak salat mohon. Ajakan aya hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Diwakilan ku saku muadzin nganggo speaker ayeuna mah. Makana di zaman Nabi sareng para sahabat teu aya jalmi anu samemeh zuhur umpama jam 11, jam setengah 12 keluar hayu salat ka pasar-pasar hayu salat. Teu geura kitu. Teu aya nu kitu. Cakap ku azan. Kamu ayeuna mah setiap jalmi gaduh jam dina HP-na masing-masing terang jadwal. Azan nganggo speaker di mana-mana sa RW minimal sa masjid. Dongkapna waktu sholat, rabeng azan di mana-mana. Eta ajakan sholat. Terus saya ajakan gitu orang terkerade gegedor ka setiap bumi. Ayo ke masjid terus aya. Jadi itu aya kewajiban ngajak sholat per personal siga gitu. Terus aya azan. Ya. Tak salajengna gumantung kana keimanan masing-masing aya ajakan azan nah kagedor teu kagupai teu kaajak teu eta jalmi nu kaajak sumping ka masjid nu teu kaajak urang teu tiasa gedor di bedol teu tiasa sabab eta teu dilakukeun ku para sahabat-sahabat dan Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat bahkan ku Nabi sallallahu alaihi wasallam oge teu dilakukeun. Anjeunna memang pernah ngucapkeun nya lamun umpamana sanes ku sabab para istri sareng anak-anak maka kuring hoyong miwarang hiji jalmi ngaimaman kuring nyalira ngajak sabaraha jalmi nyumpingan bumi-bumi anu salatna di bumi terus dibakar diduruk tapi mau ukur azam tapi teu dilakukeun. Kemasar karena hal eta lamun orang gegedor ka setiap bumi ngajakan ka masjid para eta teu dilakukan ku Nabi sareng para sahabatna ieu kalabat kanu tadi halakal mutanatti'un kaleuweuhi lamun bade ngajak ka masjid sok we jadi muadzin karawokeun dina speaker ku lafaz yang disyariatkeun eta lafaz azan 100 lafaz adan atas cakap tekeng gogorok hayo para hadiri ya para kaum muslimin ayo ka masjid ulah salat di bumi teu kedah tos ajakan adzan langkung teu cekap namun orang nambah-nambah tos adzan beres la ilaha illallah atos jalmi-jalmi ngadoa bada adzan urang teu keng deui ngagorok enggal ka masjid enggal teu dilakukeun ku Nabi sareng para sahabat kaleuweuhi halakal mutanatti'un. Tapi kan saya cek pikiran orang. Nambih rakaat nu katilu na salat subuh cek pikiran orang mas saya 2 rakaat we saya komo 3 rakaat meureun. Sitil rakaat nu katilu kan teu aya kawanan saya. Nah kitu. Kaleuweuhi ya. Taya anu kahijina. Kadua orang ayeuna umpamana miwarang jalmi. Bade ngirim artos tuh kapun anak cing talangan heula 100.000 ya ongkosna dipasihan 10.000 jadi 110.000 talangan heula oh mangga siap engke dibayar enjing umpamana mungkin we urang gaduh murang kali di luar kota gaduh rencan di kota eta ditelepon pangmasihankeun heula tah kapun anak 100.000 hoyong
tuang hayang barang tuang nuraos. Saurencan orang temuhun tapi kayak itu kena ongkosan sok engka di pasien ongkos 10.000. Jadi nambutnya 110.000. Enjing dibayar. 110.000 sesuai serang kesepakatan. Pada enjing, pada pageta, pada saminggu. Dari kengeng tuh, kengeng. Kalau transfer, cing pang transferkan lah artos nanti anjir. Oke, di pasihan ongkos transferna 10.000. Jadi 110.000. Dan dibayar enjing, pageto, saminggu ini sabulan ini kengeng. Aya riba, aya riba. Sebab aya manfaat tina qarad, tina tambutan eta. Aya kelebihan. Anapun ongkos administrasi eta ongkos. Sami sareng tu panganterkeun artos ka ditu. Karena ojol. Oke, ongkos ojolna dipasihan. Sami sareng kitu. Itu mah ongkos ojol, ya mah biaya administrasi. Kengeng. Sanes riba sanes. Ya Allahu a'lam. Mangga deidang. Turun Ustaz, karena ularana aya WA Ustaz. Assalamualaikum. Abdi tina Greg, nami abdi Ai. Bade tumaros, saroge abdi jina abdi minta cerai. Teras abdi ditalak 3, abdi dosa teu. Iya, Ai. Sales Ai ngirung. Ai. Sanes saroge abdi pun lancek gitunya. Suamiku pun lancek bahasa Sunda. Ngalakukan waliyadzubillah zina. Upami laras zina, mungkin aya pengakuan. Mungkin aya bukti, mungkin mangrupi video. Sanes mengukur tuduhan. Sebab nuduh tanpa bukti dosa ageng, qadzafna mina. Nuduh zina kajalmi tanpa bukti, tanpa saksi. Tetiasa nyarios abdi mah teu kudu bukti, teu kudu saksi, hate tah langkung seket. Nuturkeun hate, nuturkeun syariat atuh. Nu dianggo syariat, sanes hate, sanes perasaan. Perasaan maudzon. Teras nuduh su'udzon. Iyakum wa dhanna fa inna dhanna akdzabul hadits. Tabihan su'udzon. Sebab su'udzon teh pang dusta na ucapan. Jadi sekadar nuduh teh kenging. Hanya kecurigaan. Caroge ditaros teu ngaku. Henteu imahnya abdi kitu patut. Kan dasar timburuan we umpan nuduh. Men sekedar nuduh kitu teu kenging. Taina anggap leres-leres zina, mungkin ngaku. Mungkin aya saksi sareng bukti. Videonya umpamana sareng saterasna. Teras eta ngaku nyuhunkeun talak dosa teu dosa. Kenging memang upami caroge ngalakukeun hiji dosa ageng boh mangrupi ninggalkeun kewajiban. Ninggalkan sholat, ninggalkan saum Ramadan, ninggalkan zakat padahal tos kena ku kewajiban zakat. Tedaik haji padahal tos mampu haji. Eta ninggalkan salah sawesna rukun Islam dosa ge. Eta napi ngalanggar larangan. Larangan zina, larangan mabok, larangan judi, larangan maling, ngarampok. Dilanggar dosa ageng. Iya dosa ageng kalabat udzur syar'i hiji istri nungtut cerai. Khulu. Ngajukan khulu. Gugat cerai ka carogena. Kengeng. Dosa teu dosa. Mangga. Teras ditalak 3 sakaligus. Nah, sanes talak 10 tetep hiji anu ragragna mah. Henteu langsung 3. Ulah nuturkeun lagu talak 3. Nu dimaksud talak 3 teh proses talakna 3 kali. Rujukna 2 kali.
Jadi umpamana ragrag talak hiji. Anjingna rujuk deui. Pagetona pasea deui talak deui, berarti terus 2 kali. Anjingna deui rujuk deui, berarti 2 rujuk. Sontena tos dar pasea deui talak deui, berarti tos 3 kali talak. 2 kali rujuk. Maka tos 3 kali talak mah teu tiasa euih deui. Eta nu dimaksud talak 3. Sanes ngucapkeun 3 kali talak atau nyebutkan talak 3 sakaligus teu tiasa. Umpamana kieu ya. Saking emosi talak 3 anjeun tah ragrag. Ulah 3 lah 10 sakalian. Alah urah wauh deui saumur hirup. Tetapi nu ragrag nama talak hiji. Atanapi ieu ku kuring talak hiji, talak deui 2. Talak deui 3 kali. Tetapi anu ragrag nama talak hiji. Sabab lamun talak 3 kada aya proses rujuk. Talak kurang ayeuna hiji tah. Rujuk deui 2 menit setelah eta talak deui tah. 2 kali talak. Rujuk deui ngan sajam talak deui nembe talak 3 tah. Jadi maksud talak 3 kali proses talak diseling ku 2 rujuk. Eta maksud talak 3 nya. Ya sakitu anu kapihatur dina sanyi anjing. Ya insyaallah urang tepang deui dina dinten Ahad anu bade dongkap naraskeun bahasan kitab Riyadhus Shalihin edisi bahasa Sunda. Subhanakallahum bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.